Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukang sound system wayahna honar dari tambahan sedikit. Ibu Damang Bu, ngantosana laminya kasarean. Hadratil mukarramin al-mukarramat al-mustami'in al-mustami'at al-hadirin al-hadirat akramakumullah. Para kiai, para hujjaj, para masyayikh, para kesepuhan tokoh masyarakat, wabil khususil khusus guru urang sarerea pangersa al-ustad Haji Ulum, kurang doakan mudah-mudahan sehat wal afiat. Dakhilaf nyata ka Ustad Enda, ka Ustad Ndin, mudah-mudahan sehat wal afiat. Panjang umur dina taat ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Dakhilaf nyata ka Al Ustad Haji Asnawi, Bapak Ustad Maman, Bapak Ustad Haji Fura, Bapak Haji Ustad, Bapak Ustad Tokroni, sadang sadaya para asatid wal asatidat anu aya di tempat anu tetiasa namina disebatkeun hiji per hiji insyaallah. Para asatid urang dipasihan kakiatan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan tina samudaya fitnah dunia barjah lau akhiratna. Amin ya rabbal. Terhilap salam spesial nyata ka Bapak Haji Hidir, aya di dieu dua lurah masya Allah simbiosis mutualisme. Anu kahiji nyata Bapak Lurah Endang Mubarak Jaro Tunjung Teja, aya di dieu Lurah Sofwa Nudin. Kurang doakan lurah-lurah ya sing amanah dina pada saat kepemimpinana, dijauhkan dina sifat korupsina, dijauhkan dina fitnah dunia barzah lau akhiratna. Amin ya rabbal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Suaranya كثيرا طيبا مباركا في كل حال حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وانعم ومجد وتكرم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد والحمد لله. Hadirun al-hadirat akramakumullah. Para jamaah sadaya dimuliakan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang sadayana dikempelkeun di tempat anu mulia, di tempat di mana diturunkan rahmat Allah, di tempat di mana diturunkan anugerah Allah, di tempat di mana dibuka setiap-tiap pangampunan Allah. Nisbah kana jelema-jelema anu minta ampun ka Gusti Allah di tempat ieu, insyaallah dosa-dosana bakal dihampura ku Gusti Allah.
anu boga hajat di tempat ya insyaallah hajat-hajatna bakal dikabulkan ku Gusti Allah. Anu kering mudah-mudahan penyakitna disehatkan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sebab kunaon? Sebab urang kukumpulan di dieu babarengan maca zikir berjamaah, di dieu babarengan maca sholawat berjamaah, di dieu babarengan maca yasin berjamaah, di dieu babarengan maca tasbih berjamaah. Anu dina ucapan urang sadayana kendalika nyebutkan kalimat Allahil ulia, yakni kalimat la ilaha wa hiya kalimatut thayyibah. Eta adalah kalimat anu hade, eta adalah kalimat anu bagus, eta adalah kalimat anu bakal nuntun urang, eta adalah kalimat anu bakal nyalametkeun urang, eta adalah kalimat anu bakal nyaeta nyingkirkeun tina sagala kasulitan sareng kasusahan. Hayang disingkirkeun tina kasusahan, hayang disingkirkeun tina kasusahan. Maca tong hilap, maca tong kalimat la ilaha illallah, ulah tong dihilapkeun bacaan kalimatullahil ulia. Sisipkan Allah dina hate urang, sisipkan Allah dina jiwa urang. Lamun nalika urang sadayana dina hatena aya Allah Subhanahu wa taala, maka saat eta Allah bakal selalu melindungi kita sekalian. Allah bakal ngajaga kana keluarga urang, Allah bakal mereka nikmatan ka urang, nikmat lazat dina salat, nikmat lazat dina zikir, nikmat lazat dina maca shalawat, nisbah kana jelema-jelema nu model demikian. Maka insyaallah hajat-hajat jeung dosa-dosa bakal diampunkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin, amin ya rabbal. Hayang dihampura dosa, hayang dihampura dosa. Kemenangan kabehan astagfirullah, astagfirullah, khataya astagfir. Maka ketika dikatakan famangdal ladzi yastaghfiruni aghfir lahu dzunubah, ketika seseorang maca istighfar tina lisana, tulus tina hatena, hayang dihampura dosana ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dosa naon? Manusia mah karung dosa, manusia mah tempat dosa, manusia mah tempat khilaf. Maka ada sebagian mengatakan bahwasannya tidak ada gading yang tak retak, maka tak ada manusia yang tak memiliki dosa. Mantap urang sadayana nu aya dianjurkeun maca istighfar ka Gusti Allah Subhanahu. Kunaon kudu maca istighfar? Sebab urang teh teu bisa kaluar tina dosa-dosa dilakukeun ku urang sadayana. Majar maneh melaksanakeun perayaan Maulid, kadang-kadang urang melaksanakan perayaan zikir, tapi kadang-kadang dina hate urang tetap dipinuhan ku kotoran, tetap dipinuhan ku najis, tetap dipinuhan ku takabur, tetap dipinuhan ku sifat sombong, tetap dipinuhan ku sifat-sifat anu bakal ngajauhkeun urang ti Gusti Allah Subhanahu. Masyaallah, luar biasa salonnya mati-mati sieun ka orang Pandeglang. Tenang Pak, salon moal pecah. Insyaallah. Najan ngomongna gedas, insyaallah salon mah moal pecah. Insyaallah. Orang Pandeglang masuk galak wios. Wios galak wios. Wios galak wios. Awas ulah anu pingsannya. Sebab belum ada pingsan sok kasurupan. Nanti lamun kasurupan ningali kulak kasurupan ajieun kaset kena. Untung aing kaset teu dipantekan ku jamaah. Betul. Hadirin hadirat dimuliakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika urang sadayana maca istighfar ka Gusti Allah, ketika itu pula Allah Subhanahu wa taala nurunkan malaikat-malaikat rahmat. Allah bakal menurunkan para malaikat-malaikatnya,
termasuk orang sadayana anu kumpul di tempat ieu. Para malaikat sayahi selalu beroperasi unggah ka langit turun ke bumi. Maka saat eta tugasna malaikat sayahin adalah naon? Adalah nyiaran jalmi-jalmi anu sok maca zikir berjamaah, anu keur maca istighfar berjamaah, anu keur maca yasin berjamaah, anu keur maca rawi berjamaah. Mantap lamun keur maca marhaba, mantap lamun keur maca rawi. Pada saat eta hadirkeun hate urang, sifati nyaeta sifat anu kerohanian urang, hadirkan Allah dalam jasad kita, hadirkan Nabi Muhammad dalam kehidupan kita. Maka ayat dina istilah nyaeta jalmi-jalmi anu pecinta kana salawat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahdiru qulubakum ya ma'syara dawil albab. Saud para ulama mengatakan kepada orang sadayana, hadirkan hati orang keur hadir di majlis maulid, orang keur tiuk muji Nabi, orang keur tiuk salawat ka Nabi. Maka saat eta merugilah jelema anu hadir di majlis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan tetapi dia hatinya memiliki hati yang bercabang kemana-mana, hati anu nyabang kana dunia. Mudah-mudahan orang sadayana diselamatkan ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala tina fitnah dunia barja sampai akhirat. Amin ya rabbal hadirin hadirat dimuliakan ku Gusti Allah. Rasul anu sur ditugaskan ku Gusti Allah ngabimbing urang sadayana minal zulumati ilan nur, tina cahaya, tina kegelapan untuk menuju cahaya Allah. Rasul yang menjadikan kita sekalian kumpul di tempat ini, ngariung mempulung paangprok jongkok antara hiji jeung nu sejena. Tujuan silaturahmi, jauh-jauh mengundang orang Pandeglang. Anu padahal di dieu loba kiai, loba tokoh, loba ustad-ustad anu bisa ngarahkeun ka urang sadayana. Maka saat eta hadirin hadirat dimuliakeun ku Gusti Allah, ku kituna silaturahmi urang di tempat ieu, ku kituna kumpulan urang di tempat ieu ulah sampai disia-siakeun ku urang, ku maksiat hate urang, ku maksiat mata urang, ku maksiat awak urang. Maka saat eta beruntunglah jalmi-jalmi anu bisa diberi izin ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala kumpul di tempat ieu babarengan untuk sama-sama menggaungkan kalimat la ilaha. Ia kalimat adalah kalimat anu sangat mulia, lain bocek-bocek kalimat. Maka ketika orang baca kalimat la ilaha illallah, hadirkan Allah dalam jiwa kita. Ma fi qalbi ghairullah, daya anu aya dina jero hati urang terkecuali Allah. Maka bu, insyaallah ibu bakal diberi tenang. Maka para insyaallah bapak bakal diberi tenang. Maka para santri bakal diberi tenang ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Lamun dina hati naik kalimat la ilaha illallah, dimantapkeun kalimatna aila ma'buda bihaqqin fil wujudi illallah. Teu aya pangeran anu berhak disembah, teu aya pangeran anu bereng ngameren rezeki ka urang, teu aya pangeran anu berhak adanya, teu aya pangeran anu berhak dimuliakeun ku urang angin Allah subhanahu wa ta'ala. Itu mancepkeun dina hati urang. Maka model lebat rompok yakin bakal maut, urang bakal menghadap ke Allah. Aqdamu nasihatul maut, bahwasannya seagung-agungnya nasihat adalah nasihat kematian. Maka saat diingatkan kepada kematian di bulan Maulid, diingatkan kematian, sebab di bulan Maulid bukan hanya dilahirkan baginda Nabi, tapi di bulan Maulid juga perlahiran kanjeng Nabi. Di bulan Maulid adalah perjalanan hijrah kanjeng Nabi. Di bulan Maulid maka diadakannya wafatnya kanjeng baginda Nabi urang Nabi Muhammad. Geus ulah nanya deui, hol Nabi Muhammad tanggal sabaraha? Hol Nabi Muhammad bulan Maulid. Kira-kira jelas tidak? Jelas tidak? Maka hadirin hadirat dimuliakan Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Saat Allah subhanahu wa ta'ala menjadikan orang hamba-hamba anu bisa menyembah ke Allah, saat ya Allah memberikan kesempatan ke orang untuk senantiasa berbakti ke Gusti Allah, untuk senantiasa ngadeketkeun ka Gusti Allah, takarrub urang ka Gusti Allah dina wengi hari ieu. Maka saat eta malaikat-malaikat nu tadi disebutkeun ku abdi, malaikat sayahin mencatat dari setiap amal perbuatan kita. Maka saat eta cek malaikat sayahin, ya Allah ya Rabbi ya pangeran kami, eta aya di kampung naon ieu ngaranna? Tunjung Teja, di kampung 7 tega masyarakatna keur ngalaksanakeun maulid Nabi, zikir babarengan, sholawat babarengan. Ketika itu Allah mengatakan kumu maghfuran lakum, berdirilah kalian dalam keadaan dosa-dosa kalian telah diampunkan oleh Allah.
Saat dimana Allah mengatakan kalimat demikian, malaikat sayahin ayo lapor ka Gusti Allah, ya Rabbi pangeran abdi aya didinya sekelompok jelema anu hadirna lain karena Allah, anu diukna lain karena Allah, anu kerja boga pamajikan eta diukna hayang boga pamajikan, anu teu boga duit eta diukna hayang boga duit, anu keur nyalon jabatan lurah eta diukna hayang jadi lurah, aya lurah anu hadir di dia ya Allah ngan hadirna hayang menang di periode yang di masa yang akan datang. Maka saat kita hadir hadirat dimuliakan ke Gusti Allah, agungnya kita duduk di tempat ini. Apa yang terjadi pada saat itu? Allah mengatakan qad kanat, Allah mengatakan bahwasannya Allah telah mengampunkan daripada dosa-dosa mereka. Ketika itu malaikat lapor ke Allah Subhanahu wa taala, ya Rabb, ayat manusia adalah hadirna lain karena Kau ya Allah. Maka saat kita hadir hadirat dimuliakan ke Gusti Allah, Allah mengatakan qad ghafartu lahum lam yusqa bihim jalisuhum. Allah mengatakan kalimat demikian. Naon cek Gusti Allah, dek kumaha bae niatna eta jelema anu hadir di majelis maulid, anu hadir di majelis zikir, anu hadir di majelis shalawat, maka eta dosa-dosana bakal tetap dihampura ku Gusti Allah. La yusqa bihim jalisuhum, maka teu dicela jelema anu diuk di majelis zikir, di majelis shalawat, maca shalawat kebarengan kana Kanjeng Baginda Nabi urang Nabi Muhammad sallallahu ala man sallallahu alaihi wasallam sallallahu man sallallahu wasallam sallallahu ala Muhammad salawat Jibril anu sok dibaca ku urang. Maka salawat eta adalah tuntunan urang, salawat eta adalah pikeun dibaca ku urang, salawat eta adalah pikeun turutanan urang. Mantak urang cek Kiai Haji Zainuddin MZ, sebab urang mah hirup di akhir zaman, maka zaman tersebut serba terbalik. Kumaha serba terbalikna? Terbaliknya urang tontonan dijadikan tuntunan, tuntunan dijadikan tontonan. Mana buktina? Tim hadrah, hadrah ieu sanes tontonan, hadrah ieu tuntunan, supaya naon? Supaya hadrah keur ngagiribing, supaya hadrah lamun keur ditabeu turutan kutang korak sia. Sebab kunaon? Bacaan selawat kana baginda Nabi Muhammad itu adalah dapat menurunkan daripada rahmat Gusti Allah Subhanahu. Ini kadang-kadang salah kaprah Bapak Ibu hadirin hadirat yang dimuliakan oleh Allah. Maka Kiai Haji Zainuddin MZ menyampaikan tontonan jadi tuntunan. Mana buktinya? Ketika orang nonton film sinetron atau drama Korea, ketika ada perselingkuhan di situ yang dilakukan oleh seorang Mas Aris yang menyelingkuhi daripada seorang istrina, ibu-ibu cari kabeh. Betul? Betul? Dek naon yang jadikan TV? Dek naon hewa kasih Lydia? Dek naon hewa kapabajikan ngora? Kan hepa dicandung, ibu-ibu daek dicandung. Daek dicandung. Daek. Kalau saya kasih pilihan bahasanya bahasa Indonesia, mau pilih madu atau pilih diracun? Pilih di madu atau diracun? Di madu atau diracun? Sakti kabeh orang dia yang diracun. Alhamdulillahirabbil. Hadirin hadirat dimuliakan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maka ketika digaungkan bacaan sholawat, ikuti dengan semarak. Hadirkan hati kita, hadirkan dan bayangkan Masjid Nabawi, bayangkan Raudhah, bayangkan makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu keberuntungan bagi mereka yang membaca sholawat kepada ya Rasulullah. Maka apa yang dikatakan sama Rasulullah? Ma min ahadin yusallimu alayya illa raddallahu alayya ruhi hatta arudda alaihi salam. Lawan ucap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saur mantena tidaklah seseorang anu di kampung Tunjung Teja ieu mengucapkan assalatu wassalamu alaika ya Rasul, assalatu wassalamu alaika ya Habib, diucap
hadapkan ke orang Tunjung Teja, jauh jarak Tunjung Teja ke Masjid Nabawi, jauh jarak Tunjung Teja ke Madinah Al-Munawwarah, jauh. Tapi Rasul mengatakan ketika ada orang yang mengirimkan salam dimanapun dia tempatnya, apapun keadaannya, maka saat eta salamna bakal dikirimkan melalui semilir angin, disampaikan karena nyaeta Gusti Allah, di Gusti Allah dengan qadarullah. Allah mengatakan, ya ruha Muhammad, wahai ruh Muhammad, masuklah anjen ke jasad Nabi Muhammad, asup eta jasad Nabi Muhammad karena jasadna. Maka saat eta hatta arudda alaihi salam, sehingga Rasulullah mengatakan, saya yang akan langsung kiriman salam orang Tunjung Teja, salam orang dijawab ku baginda Nabi urang Nabi Muhammad. Beruntung tidak? Beruntung tidak? Beruntung tidak? Urang baheula salam urang dijawab ku salaki bege calon pak salaki urang harita atoh tante bunga tante. Lamun salam urang dijawab ku lurah atoh tante, salam urang dijawab ku bupati atoh tante, salam urang dijawab ku si Jokowi atoh tante, atoh tante, atoh tante. Henteu. Masuk penjara lu. Daek asup penjara daek. Ayo bebarengan orang asup penjara, siap? Siap masuk penjara? Ayo teu siap. Majikan dua piraku yang di penjara. Masya Allah, inilah salah kaprahnya kita. Kadang-kadang seperti demikian, dijawab salam oleh orang besar, bungahna anu sangat luar biasa. Tapi ketika salam kita dijawab manusia yang maha besar, dijawab manusia yang dibesarkan oleh Allah namanya, dijawab oleh manusia yang dimuliakan oleh Allah namanya, yang namanya selalu bersampingan dengan nama Allah, yakni Nabi Muhammad. Maka saat eta orang kadang-kadang api lain tina ngajawaban sholawat kana Rasulullah sallallahu alaihi, nyaho kana bahasa api lain, nyaho kana bahasa api lain, pura-pura temudeng. Kira-kira jelas tidak? Jelas tidak? Mantak semarak kemarahkeun ku urang, saya ada semangat urang cinta kana Rasulullah. Lain hanya nyiap-nyiapkeun pasung dia sarminah lain. Tapi maca sholawat ke Rasulullah, tapi belajar cinta ke Rasulullah, tapi belajar mengenal Rasulullah, kumaha sifat Rasulullah anu mulia, kumaha akhlakna Rasulullah, kumaha adabna Rasulullah, kumaha sunnahna Rasulullah. Dan ketahuilah bahwasannya Rasulullah diutus ke muka bumi ini, naon disampaikan kumantena, innama bu'ithu liutammima makarimal. Pasti cek Rasulullah, aing diutus ke muka bumi ini untuk menyempurnakan akhlak. Akhlak saha? Akhlak orang-orang Arab. Akhlak saha? Akhlak orang-orang Indonesia. Akhlak saha? Akhlak seluruh dunia. Maka hadirin hadirat dimuliakan Gusti Allah, beberapa peneliti daripada orang-orang anu di luar Islam, tidak ada yang lebih beretika dan beradab terkecuali orang-orang Islam. Hidup orang Islam, hidup orang Islam. Takbir, takbir, shallu ala Nabi Muhammad. Orang kafir mengatakan tidak ada yang lebih beradab kecuali orang Islam. Bayangkan adab adanya dari Islam. Cecewok ayeuna tina Islam, pembersih ayeuna tina Islam, mandi adus ayeuna tina Islam, khitanan ayeuna tina Islam, dipakai di tangkorak kafir. Tapi tetap dia mengakui kehebatan akhlak dan adab orang-orang Pangkal haji magalak amat pakai tangkorak sagala teuing kafir ieu. Betul, betul. Oh, mau Abu Yadul Haq Cuping Masaur Pangersa Abu Yawas Sayyidin Syekh Ahmad Busra mengatakan beliau muridnya abah kami, muridna eta Kiai Haji Dul Haq Cuping. Pernah mendekatkan kiai lamun Abu Yadul Haq Cuping manggian kalimat Yahudi pakai kalimat cacatrek Yahudi. Naon cenah? Cacatrek, cacatrek. Oh, iya mah ulah cenah kuare nyebut Yahudi kafir, ulah non muslim bae non muslim. Ulah nyebut kafir nyebutna non. Jadi ganti kuliah ayyuhan non muslim. Aya gitu aya. Aya nu kitu. Aya nu kitu. Kafir mah geus. Ulah sieun geus kafir. Kafir geus. Anu di luar Islam ngaranna anu di luar Islam ngaranna kafir. Maka hadirin hadirat dimuliakan Gusti Allah Subhanahu wa taala, Rasul menyempurnakan akhlak manusia, memperbaiki akhlak yang tidak baik menjadi baik, memperbaiki adab yang tidak baik menjadi baik. Maka sangat-sangat disayangkan ketika orang paham karena kalimat
laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Urang hafal kana ayat eta, koringat kur bae muter ayat eta. Diputer-puter ku koli. Ari nu ngaroko mangaroko bae. Innalillahi wa inna ilaihi. Korina dek kori Syekh Rajib ta, dek korina Kiai Asep Mubarok ta, dek kori urang kadang-kadang temudeng pikiran ayat Al-Qur'an. Pikiran kusia ta pikiran. Betul. Betul. Tulah surang ngasereng dia markona. Surungan tengah kena ngomong dia. Lanjut. Hadirin hadirat dimuliakan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maka saat orang mengingat nama Allah, ngaraikeun asma-asma Allah anu dilagukeun ku qari urang, anu dibacakeun ku para dai urang, kupingkeun regepkeun, jadikan Nabi Muhammad sebagai uswah. Naon uswah teh? Contoh urang, idola urang, panutan urang. Maka jelema lamun manut ka Rasulullah, lamun ikut kepada ajaran Rasulullah, maka saat eta hirupna rumah tanggana bakal dipasian rumah tangga anu ejeng di pikiran, ejeng dinikmati. Hari kuari mengalagutan nu gagah bae nya. Kuari mengalagutan nu gagah. Ya nafsu tuy, innalillahi wa inna ilaihi. Tanaon hade bae ka hade. Tenang tim hadroh tenang, ulah marah heula. Hade saduha bae. Hade eta ieu. Ngan ulah poho mawakeun qasidah salat. Qasidah guru-guru urang bawakeun. Qasidah tentang keluhuran, tawasul Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani bawakeun ku urang, tawasul para aulia bawakeun ku urang, supaya naon? Supaya dina hadrohna aya keberkahan, supaya nu ngadegekeunna aya keberkahan, supaya nu ngahateana aya keberkahan. Sebab naon? Menanamkan cinta dina lebat hatena, supados urang bisa nambah cinta ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, supados urang bisa sadayana kempal di swarga Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dicantenkeun urang jalmi-jalmi anu manfaat dunia barja sampai akhirat. Amin ya rabbal. Kori urang arek kuy, alhamdulillah mudah-mudahan kurang doakeun sehat walafiat, panjang umur, biasa pendak di sareng urang. Amin ya rabbal. Ya Rasulullah ya Habiballah, ingatlah aku dalam pikiranmu. Ya Rasulullah ya Habiballah, engkaulah idolaku. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ya Rabbi salli alaihi wasallim. Ayo kita sama-sama baca selawat. Urang teruskeun bacaan selawat urang. Urang teruskeun bacaan cinta urang ka Rasulullah. Kirim risalah cinta kepada Rasulullah. Katakan kepada Rasulullah, I love you ya Rasulullah. Ieu mah kikiana lain ka Rasulullah, dia tangkorak sarminah lain. Lain ka Rasulullah. Ka Rasulullah. Cinta orang ka Rasulullah, lamun jelema cinta ka Rasulullah bu, maka saat eta hirupna bakal tenang, ekonomina bakal lancar. Urang diberi lancar ku Gusti Allah, sebab urang tawasul ka Rasulullah, sebab aya doa-doa ti Rasulullah. Maka urang sok nganjurkeun nyaeta tidak doa-doa salat duha anu sok dilakukeun ku urang, anu sok dipenta ku ibu-ibu. Allahumma in kana rizqi fis samai fa'an wa in kana fil ardi fa'ah wa in kana mu'assaran fayas wa in kana ba'idan faqar wa in kana haraman fatah wa in kana qalilan fakaf. Eta doa-doa nu warid ti Rasulullah, doa anu maktur. Urang minta ka Gusti Allah supaya loba rezeki, supaya rezeki urang diberi keberkahan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang urang kurang bersyukur naon tos diberi ku Allah melalui perantaran Rasulullah. Kita maca sholawat bae ge, kadang-kadang urang bari jeung sangheuk-sangheukan innalillahi wa inna ilaihi. Marhaba kadang-kadang sabade nyaran de. Marhaba ya. Dia mah dan selawat itu sepak dia kuai nggak berikan menang. Lamun dikatakan dia sepak kula beneran.
Ayah kaki pernah ngajungkul aku bulan demi Allah bener kan? Ya abdi mah galak pak, bener. Ayah dia abdi mau abah saksi hirup nata abah masyarakat tak. Kadang ilu dipaksa aku bulan, namun ilu disepak dia kue. Mau cara kaji. Ilu kasepuan masyarakat alhamdulillahirobbil. Maka saat itu orang termuji Rasulullah semangat kudu semangat, kudu penuh dengan semangat hikmah. Harus sangat luar biasa. Al Imam Al Habib Ali bin Abdurrahman Habasyi mengatakan. Mahallul qiyami mahallul maqsad, bahwasannya tempat orang berdiri kenalika orang narangtung kabehan maca marhaba ya Nabi salam ya Rasul ya Habib alaika salawatullah. Itu luar biasa itu Bu. Wahai Nabi, salam saya untuk kau, sayang saya untuk kau ya Rasulullah. Maka ingat karena hewan-hewan diceritakan di sairan lam yahtalim qatuto tentang bagaimana hewan-hewan, bahkan dalam satu risalah mengatakan dalam syair yang lain disebutkan an-nabi ya man hadar ya man hadar an-nabi zainul bashar zainul bashar mandana lahu syajar lahu syajar wal ghazal salam alaih sallallahu alaih. Marhaba kadu merna eta ayana teu kumpul ijazah macem-macem bentuk marhaba. Ayo nu di dieu marhaban ya nura aini marhaban marhaban ya marhaban macem-macem bentuk marhaban. Tapi nu jelas teh marhaba kumaha bae ge eta adalah tempat persediaan urang Pak. Tempat urang nyejak ka Rasulullah, hayang menta naon busa eta. Ceuk ibu-ibu abdi mah hayang oga dicandung ya Rasulullah moal dicandung insyaallah. Lamun bener macana imah kumaha pan. Kadang-kadang bapak-bapak mah marhaba. Woi, geus aya goblok segala. Ibu-ibu mah kalah ka diuk sabari mual. Innalillahi wa inna ilaihi. Ulah suruh ngasrengit dia sarminah ngaku. Betul, betul. Ilu nangtung kabehan muliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena marhaba di lembur kula maka haji kebal marhabana teuing kebal gen. Jangan seumur hidup sekali marhaba. Betul. Di kadang-kadang hadirat dimuliakan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lamun urang nurutkeun ka saheung bae moal jadi ibadah moal. Najan marhaba moal demi Allah. Urang uludan setiap setahun sekali ulahkan ngomongkan tentang mantuan iya jeung ituna. Kadang-kadang eta urang masih perhitungan dina hal-hal anu sifatna ekonomi. Ngakun teu di penta iuran 20.000 bagian. Cenah teh ketua panitianya ku aya bae. Puguh aing keur susah. Innalillahi wa inna ilaihi. Jangan perhitungan dengan Rasulullah. Karena Rasulullah gak pernah perhitungan dengan kita. Apa yang disampaikan dalam satu syair mengatakan ainal muhibbun alladzina alaihimu badlun nufusi man nafaisi ana. Di mana mereka cek para sahabat Rasulullah yang mengaku cinta kepada Rasulullah, yang mengaku mengikut sunnah Rasulullah, yang mengaku memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mereka adalah orang-orang yang rela mengorbankan darahnya keluar untuk baginda Nabi kita Muhammad. Di zaman baheula para sahabat rela keluar darahnya. Ummu Hani pernah disiksa, kemudian Sayyidatuna Sa'diyah pernah disiksa ketika di mana dalam satu riwayat orang yang pertama kali wafat dalam keadaan syahid siapa beliau? Sayyidatuna Sumayyah. Sumayyah ia seorang awewe
seorang budak tina seorang Abu Jahal anu pertama kali eta awewe tersebut asup Islam ku sebab anakna anu namina Yasir mengikuti kana agama Muhammad sallallahu alaihi wasallam tos kitu manehna ngajak indung jeung bapakna kabeja ku orang-orang kafir kabeja ku Abu Jahal. Anda tahu siapa Abu Jahal? Abu Jahal pada saat itu adalah dikatakan dulurna Rasulullah, walaupun dulur yang terputus sebab Rasulullah mah aya dina agama Allah, si Abu Jahal mah aya dina agama kafir. Moal panggi antara Rasulullah jeung Abu Jahal, akan tetapi kita mengakui dan melihat bahwasannya setiap nabi boga Firaun. Di zaman Nabi Isa aya Firaun, di zaman Nabi Musa aya Firaun, di zaman nabi-nabi yang lain Firaun, termasuk di zaman Nabi Muhammad. Nabi Muhammad punya Firaun anu lain. Saat maina arek maut menghadap Allah sempat kembali ke Allah. Baca kitab tafsir, baca bagaimana para ulama menjelaskan para Firaun nabi-nabi yang lain anu sengke, anu hese, anu tedek taslim adalah Firaun di zaman Nabi Muhammad. Siapa beliau? Abu Jahal, Firaun zaman Nabi Muhammad. Maka karena Abu Jahal di perang Badar diragagen ku Sayyidina Imam Ibnu Mas'ud, sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu pernah dihina disiksa ku mantena. Diragagen eta seorang Abu Jahal, ketika ragag sudah tersungkul sebab eta tonggong nantos kena sayatan pedang nyaeta seorang Ibnu Mas'ud. Ketika di mana dilayak eta dadana seorang Abu Jahal, hei cek Ibnu Mas'ud, wahai Abu Jahal, anjeun kuari aya di hendek kula aya di luhur, kamari maneh ngaledek abdi menjadi manusia rendah sebab mengikuti orang rendah. Padahal itu Nabi Muhammad adalah orang mulia. Padahal itu Nabi Muhammad adalah orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa kata Abu Jahal? Siapa kemenangan ini yang memiliki kemenangan ini wahai Ibnu Mas'ud? Siapa yang memiliki kemenangan ini wahai Ibnu Mas'ud? Maka saat eta dijawab ku Ibnu Mas'ud, lillahi wa rasulih, kemenangan ini dimiliki oleh Allah dan Rasulnya. Kemudian dijawab ku Abu Jahal dengan angkuhnya, beliau mengatakan, laita an atamanna as'ada ala ashabi Muhammad. Tidak mungkin dan semungkin-mungkinnya kemenangan ini milik daripada Muhammad dan sahabat-sahabatnya. Maka dicacaglah eta beheungna seorang Abu Jahal dalam kesombongan, dalam kekafiran, dalam keingkaran, dalam keangkuhan. Beliau tidak mau beriman kepada Allah, tidak mau beriman kepada baginda Nabi ulang Nabi Muhammad. Kuari ayat Firaun akhir zaman ayat teu. Kuari Firaun akhir zaman ayat teu. Aya Bu, anu ceramah aya di hadapan ibu pernah disebut Firaun akhir zaman. Kusaha pemajikan kolot. Dia kiai alabatan Firaun akhir zaman. Innalillahi wa inna ilaihi. Maka hadirat dimuliakan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Saat di mana orang mengenang tentang kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika itu kisah haru, kisah pilu, kisah sedih, kisah bahagia kita jumpai. Maka tatkala di mana dalam satu kisah dikatakan seorang kecintaan sahabat Rasul karena Rasulullah, siapa? Sumayyah ini ketika masuk Islam digiring ku seorang Abu Jahal. Abu Jahal kemudian ngagiring karena Sumayyah. Ketika itu digiring salakina, digiring anaknya disuruh memperhatikan saat suaminya digorok oleh seorang Abu Jahal. Sumayyah di talian suku anu kanan, di talian suku anu kenca, dicangcangkeun kana kuda. Begitu eta kuda lamun dipecut, kuda bakal narik karena sukuna sampai sumpung dua-duana. Saat itu dilakukan sama Abu Jahal. Ketika dipecut kudanya, maka kaki kanan terlepas. Apa yang beliau katakan? Wallahi demi Allah, saya tidak akan pernah keluar dari agama Islam. Maka cek Abu Jahal mengatakan karena itu Sumayyah, ya Sumayyah, subbi Muhammad dan pasalimti. Wahai Sumayyah, kau celak saja ini Muhammad, maka kau akan selamat daripada siksa saya. Maka dia mengatakan tetap dia tidak mau menghina, tidak mau keluar dari Islam, bahkan tidak mau menghina Allah dan Rasulnya. Disumpungan kakina dua-duana hingga yang tersisa tangan kanan dan tangan kiri saja, sampai beliau Sumayyah wafat dalam keadaan bergelimang darah karena memang mempertahankan agama Islam. Kuari ibu-ibu kadang-kadang bisa kabeli ku tiung dua sarimi dua dos. Innalillahi wa inna ilaihi. Ulah awas hati-hati. Akidah jangan sampai terbeli, karena suatu saat zaman akan semakin sulit. Bahkan mungkin ngondang penceramah ge moal bisa deui urang saking ku sulit-sulitna. Maka para penceramah menggaungkan tentang akidah, menggaungkan tentang Islam, menggaungkan tentang kebenaran, menggaungkan tentang hak
tujuannya supaya akidah-akidah orang sadayana bisa diselamatkan ku Gusti Allah Subhanahu. Banyak Pak, bukan hanya di sini saja, di luar-luar sana Pak, bukan daerah sini. Kalau daerah sini insya Allah masih ada guru orang anu ti Oteng, masih ada guru orang anu ti Cuping, masih ada guru orang anu ti Cisantri, masih ada guru orang anu ti Cidahu. Maka eta bentengan-bentengan pikeun orang sadayana ketika eta orang masih bisa dibentengi. Tapi mereka yang jauh dari ulama, tapi mereka yang jauh dari kiai, tapi mereka anu tahu kana abuya, mereka yang tidak disentuh dengan dakwah-dakwah Islam. Maka saat itu dengan mudahnya para ibu-ibu dan bapak-bapak akan mengorbankan akidahnya dengan hanya karena dikasih 2 kerudung dan beberapa dus mie instan. Akhirnya dia bisa menekatkan ada Tuhan selain Allah Subhanahu. Mudah-mudahan akidah orang diselamatkan ke Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dijauhkan orang dari fitnah dunia pada sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat dimuliakan ke Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maka Rasul sallallahu alaihi wasallam saat beliau melaksanakan pelaksanaan hijrah nyata di bumi Makkah ke bumi Madinah, di pertengahan jalan Rasul sallallahu alaihi wasallam mendapatkan rintangan-rintangan yang sangat luar biasa. Maka sejarah hijrah terjadi di bulan Maulud. Ketika orang berkata Maulud hanya menerjemahkan tentang kelahiran Nabi, padahal di bulan Maulud ada hijrahnya Nabi, ada kematiannya Nabi. Maka ketika hijrah Rasulullah di bulan Maulud, saat eta hadirin hadirat dimuliakan Gusti Allah Subhanahu wa taala, Rasul mendapatkan kesulitan yang sangat luar biasa. Lain berarti Rasul sieunan, lain berarti Rasul geus betah di Mekah, akan tetapi Allah yang memerintahkan dalam Al-Qur'an. Naon saur pangendika Gusti Allah, alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Wahai Muhammad, dunia ini tidak selebar daun kelor, kenapa kau tidak berhijrah? Maka loba kiai-kiai urang anu hijrah ke Mekah. Siapa di antaranya? Syekh Muhammad Nawawi Ibnu Umar Al-Bantani. Beliau hijrah ke Mekah, tidak mau menerima hukum Walanda, tidak mau menerima hukum undang-undang yang ditentukan oleh penjajah, sehingga dia pindah ke Mekah, sehingga dia berjuang di Mekah sampai kemudian terjadi dan terciptalah kitab Tafsir Munir. Pertama kali tercipta kitab Tafsir Munir saat ngabiayan mantena dalam seluruh riwayat mengatakan keturunan daripada Tubagus Wasi bin Thahir. Tubagus Wasi bin Thahir inilah yang menjadikan pelopor perjuangan saat Syekh Nawawi Al-Bantani ke ayat di Mekah. Maka Rasulullah hijrah di Mekah, kemudian ke bumi Madinah, dituturkan kepada ulama, dituturkan kepada itu para duriat-duriatnya. Eta sebab nuturkeun laku lampah hijrahna baginda Nabi besar Nabi Muhammad. Kapan terjadinya? Di bulan Maulid yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka hadirin hadirat dimuliakan Gusti Allah Subhanahu wa taala, ketika Rasulullah hijrah, seba'da hijrah para sahabat-sahabatnya anu siap mati untuk Nabi, anu siap berkorban untuk Nabi. Abu Bakar Siddiq yang selalu siap masang badan dan hartanya untuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umar juga demikian, Sayyidina Utsman juga demikian. Semua sahabat-sahabat Rasul pasang badan buat Rasul. Maka pantas surang sebagai umatna, sebagai umat anu ngaku cinta ka Rasul, anu urang di ayat Al-Qur'an dikatakan qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakan oleh engkau ya asrafal khalqi, jikalau seandainya kalian wahai para sahabat, wahai para umat mengaku cinta kepada Allah, maka ikutilah siapa? Ikuti baginda Nabi Muhammad. Tuturkan akhlak Rasulullah, tuturkan budi pekerti Rasulullah, tuturkan nyaeta sunnah-sunnah Rasulullah. Di antara sunnah-sunnah Rasulullah adalah nyaeta Rasulullah sampai meninggal dunia kernalika di kumaha bae kalakuana, beliau selalu menggunakan siwak. Ibu mawa lipstik tah mawa siwak. Oh iya gerang aku mawa lipstik tah mawa siwak. Bapak mau bakok tak mau siwak, mau bakok tak mau siwak Pak. Sunnah Rasulullah adalah bersiwak. Ku lagi ngarokok salua ngan siwak mata pernah tinggal. Sebab kenapa kata Rasulullah, orang yang mengaku cinta kepada Allah gak cinta kepada saya, cintanya tertolak oleh Allah. Maka ketika kata Rasulullah, orang yang mengaku cinta kepada saya tapi tak suka dengan sunnah-sunnah saya, maka cintanya tertolak oleh Rasulullah. Kemudian orang yang mengaku cinta dengan Rasulullah, dengan sunnah Rasulullah, tapi tercinta karena penyampai sunnah,
saha penyampai sunnah di antarana madhab anu opat Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Hanafi, diteruskan ku kiai-kiai urang, diteruskan ku ustad-ustad urang tentang hukum makai siwak, tentang sunnah ucapkan salam, tentang sunnah baca salawat, tentang sunnah baca dikir. Maka etan disebut dengan sahibul syar'i, artinya penyampai risalah syariat. Kiai-kiai urang anu ku urang kadang-kadang kurang dihargaan, anu ku urang kadang-kadang kurang dihormatan, padahal mah keunalika urang maoteun pertama kali anu didatangan eta adalah seorang kiai anu jauh tak kiai anu deket, kiai anu deket tak kiai anu jauh, pan tukang korak dia tidak diharga. Kira-kira jelas tidak? Kira-kira jelas tidak? Hargain kiai kita, hargain ustadz kita. Maka ketika itu ustadz kita yang dihargai oleh kita, maka ketika kita turun rahmat di Gusti Allah, dia majar mana jauh mondang orang Pandeglang, ngau orang-orang Tangerang, jauh mondang orang Cirebon, jauh mondang orang Banten, tapi tidak takdim dengan kiai setempat, dengan hargaan karena ustadz setempat. Maka saat eta urang tadi anggap cinta karena baginda Nabi besar Nabi Muhammad, yang disebut cinta ke Rasul, yang disebut cinta ke Rasul, hayang nyampe cinta ke Rasul, Pak, hayang nyampe cinta ke Rasul. Cintai kiai-kiai setempat, insyaallah cinta orang disampaikan karena baginda Nabi orang Nabi Muhammad, maka hadirin dimuliakan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Saat Rasul sallallahu alaihi wasallam ketika kita menyaksikan bagaimana pengorbanan seorang Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu arda. Abu Bakar Siddiq sampai dikatakan qad faza siddiqun bitasdiqil lahu. Awal mula sebutan As-Siddiq ini adalah pertama kali perjalanan Mi'raj Rasulullah, maka mendapatkan julukan As-Siddiq. Dalam kitab Aqidatul Awam dikatakan qad faza siddiqun bitasdiqil lahu wa bil uruji sidqu wa fa'alau. Abu Bakar Siddiq tadinya ngaranna Abu Quhafa, diganti jadi Abu Bakar. Sebab kenapa? Yaitu beliau menikahi putranya Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha wa ardhaha. Ketika itu Abu Bakar disebut dengan bapaknya seorang perawat. Rasulullah sangat cinta dengan istri-istrinya, cinta dengan Khadijah istri pertamanya, cinta juga setelah meninggalnya Khadijah dengan Sayyidatuna Aisyah, cinta dengan Sayyidatuna Hafsah, cinta dengan Sayyidatuna Sofia, pemajikan Rasulullah. Jumlahnya salapan. Sabar aja nah. Lamun salaki ibu rek kawin deui diizinan moal. Rasulullah pemajikannya sabaraha? Kiai 2 pemajikan anu dia hendak nambah hiji deui. Benar lah dengan namanya. Benar. Rasulullah tidak pernah membeda-bedakan istrinya. Maka ketika Rasulullah SAW menikah dengan Sayyidatuna Aisyah, maka saat itu Abu Bakar diganti lakopnya bapaknya perempuan perawan yang sangat cantik luar biasa. Rumah tangganya Rasulullah setelah dengan Khadijah lebih cantik daripada Aisyah, tapi tetap Rasulullah tidak membedakan antara Aisyah. Rasulullah tidak membedakan antara Aisyah dengan Khadijah. Rasulullah tidak membedakan antara Aisyah dengan Sofia dengan lain-lain sebagainya. Maka inilah cintanya Rasulullah SAW kepada istri-istrinya. Maka ketika dikatakan, ketika Abu Bakar Siddiq mendapatkan julukan As-Siddiq, sebab mantena adalah orang yang pertama kali membenarkan perjalanan Isra wal Mi'raj baginda Nabi besar Muhammad. Hadirin hadirat dimuliakan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Bukan masalah Isra Mi'rajnya yang kita lihat, tapi kita lihat perjuangannya. Abu Bakar Siddiq menghabiskan beberapa dirham, bahkan beberapa dinar. Maka sampai-sampai sahabat dan para penyair mengatakan, ainal muhibbun, mana para pecinta Rasulullah yang mengaku cinta dengan Rasulullah? Geus dimulai cak isuk pangeto, lamun dek muludan mahmurkeun deui, lamun dek muludan ulah hitung-hitungan dina amplop, lamun dek muludan ulah hitung-hitungan dina iuran, lamun dek muludan ulah hitung-hitungan dina berkat, lamun dek muludan ulah hitung-hitungan dina suara sapek. Ulah ditetikeun tah. Kira-kira jelas tidak? Kira-kira jelas tidak? Mual ajur insyaallah sampai bakal diberikan keberkahan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang doakeun tukang sound system asup surga ke Allah jeung sound-soundna. Amin. Tukang tenda asup surga jeung tenda-tendana. Amin. Ya Rabbal, hayang asup surga. Hayang asup surga. Kabeh ngadoa ka Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka husnal khatimah wa a'udzubika min syarril khatimah
wa su'il khatimah, min su'il khatimah wa syarril aqibah. Eta doa supaya orang maut husnul, doa orang supaya maut husnul, hayang husnul khatimah. Baca doa itu insyaallah orang maut husnul khatimah. Amin ya rabbal. Hadirin hadirat dimuliakan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maka jadikanlah Rasulullah sebagai panutan dan panduan dalam kehidupan kita sehari-hari. Ketika kita menjadikan Rasulullah panutan, maka ketika itu pula tadi doa yang diajarkan ke Rasulullah penuh dengan keindahan, penuh dengan hikmah. Sebab manusia lamun teu maut husnul khotimah khawatir naon? Khawatir orang asan karena seueur neraka Allah. Bahasana ngasaan. Fadzuqu adzabal hariq. Ngasaan neraka Allah disebut dengan hariq. Siksa Allah al-hariq anu bakar tubuh kita. Dan lamun bahasa ngasaan Bu, lamun nginum ngasaan loba tah saeutik. Nginum ngasaan loba tah saeutik. Engke nginum heula sageuna. Sarua bae cai di dieu nya. Sarua bae caina jeung cai pandeng. Pandeng lang lamun nginum sekali deui lamun nginum eta ngasaan loba tah saeutik. Lamun dahar ngasaan loba tah saeutik. Ndek meuli buah ka tukang buah eta lamun ngasaan loba tah saeutik. Tangkorak dia Mas Harmina hayang 1 kilo bae ngasaan. Saeut eta bahasa saeutik dunia. Tapi ketika bahasa saeutik siksa Allah, padukul adzabal hariq, perbandingannya adalah 1 hari disiksa di alamul barzah. Sapoe. Ulahkeun sapoe 1 jam saja. Sabaraha? 1 jam perbandingannya orang merasakan kelelasan selama 1000 tahun di dunia. 1 hari itu, 1 jam itu kita disiksa di alamul barzah. Maka orang doa ke Allah, para almarhumin, para almarhumah, ada terus kantunkan orang. Mudah-mudahan diwafatkan ke Gusti Allah Subhanahu wa taala sadayana dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan selamat di barzahna. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat dimuliakan Gusti Allah Subhanahu wa taala. Anu terakhir nyata disampaikan bahwasannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disifati oleh Allah Subhanahu wa taala dengan seseorang yang disebut dengan bahwasannya beliau adalah orang yang memiliki setinggi-tingginya akhlak, semulia-mulianya akhlak. Asbab nuzul daripada kalimat tersebut bahwasannya Rasul kenapa dinamakan nabi yang memiliki akhlak yang tinggi. Saat dimana Allah Subhanahu wa taala manggil karena Nabiullah Ibrahim alaihissalatu wassalam, manggil karena Nabiullah Musa alaihissalatu wassalam, nyauran karena Nabiullah Isa alaihissalatu wassalam, nyauran karena nabi urang terakhirnya eta pangersa baginda nabi urang Nabi Muhammad. Disauran sadaya nabi ku Gusti Allah Subhanahu wa taala ditanya hiji per hiji ku Gusti Allah. Maka saat itu para nabi anu pertama ditanya, tadi ya maneh? Ditanya ku Gusti Allah, ari maneh saha? Kabeneran Nabiullah Ibrahim dipanggil. Ibrahim ngajawaban ka Gusti Allah, ya Rabbi inni Ibrahimu khalilullah. Cek Allah aing nyaho dia Ibrahim khalilullah. Dipanggil deui Nabiullah Musa alaihi salatu wasalam dengan pertanyaan yang sama, siapa engkau? Dijawab ku Nabi Musa, ana Musa kalimullah. Saya ini Musa yang pernah berbicara ngente sampainya tadi Bukit Tursina dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka Nabi Musa mendapatkan julukan kalimullah. Kemudian dipanggil Nabiullah Isa alaihi salatu wasalam. Isa mengatakan hal yang sama. Ana Musa ruh, ana Isa ruhullah. Saya ini adalah Isa, ruhnya yang diberangkatkan oleh Allah menuju Allah Subhanahu wa taala. Isa bakal diturunkan kembali nanti di hari kiamat, sebelum datang hari kiamat melawan Dajjal. Maka Isa mengatakan bahwasannya Isa ruhullah. Saya ini Isa adalah ruh yang diberangkatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Barang Nabi Muhammad, Nabi anu mulia, anu boga akhlak yang agung, ditanya ku Gusti Allah, "Man anta?" Siapa engkau? Dia mengatakan, ana Muhammad ibnu Abdillah wulidtu yatiman ya Rabbi. Masya Allah, konteksnya berbeda dengan nabi yang lain. Anu hiji nabi mengatakan ana khalilullah, anu kedua nabi mengatakan ana kalimullah, anu katilu nabi mengatakan ana ruhullah. Tapi Nabi Muhammad mengatakan, saya ini nabi, nama saya ini adalah Muhammad, seorang hamba Allah, anaknya yang bernama, bapaknya yang bernama Abdullah. Wulidtu yatiman, jeung abdi dilahirkan ke dunia wahai Allah dalam keadaan yatim. Rasulullah yatim, makanya di urang aya lebaran anak yatim. Bulan naon tah? Bulan Muhar.
bulan Muharram. Maka ketika tekanan Rasulullah dalam keadaan yatim dan Rasul mengatakan ana wal yatimu kahataini, bahwasannya aku dengan orang yatim seperti jaraknya dekat dengan curug telunjuk jeung curug tengah, saking dekatnya Rasulullah dan orang-orang yang menanggung kepada anak-anak yatim. Iman dek nanggung ke anak yatim, ibuna geulis janda weh badai jeung dicekel huluna geus kitu ari anakna mah disuyukeun kumanehna indungna dirangkul. Innalillahi wa inna ilaihi. Kuda yang mana Anda senang? Kuda yang putih di dalam kandang. Janda mana Anda senangi? Janda yang putih rambutnya pirang. Sallu ala Nabi Muhammad. Ieu mah aya bae nek sedekah janda siaran heula indungna geulis itu. Lamun teu geus ulah cenah urang disukan. Innalillahi wa inna ilaihi. Maka hadirin dimuliakan Gusti Allah Subhanahu wa taala, ketika kita mengenal bagaimana perjuangan Rasulullah, bagaimana perjuangan sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka ketika eta akan tenanglah hidup kita, akan tenanglah ekonomi kita, akan stabil kebahagiaan orang, bahagia dunia, bahagia barja, bakal dibahagiakan di barja, bakal dibahagiakan di akhirat Gusti Allah Subhanahu. Maka insyaallah ibu-ibu sadayana, para bapak-bapak bakal bahagia dunia barja sampai akhirat. Amin. Orang bakal kumpul di dunia tapi bakal berkumpul di surga Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Terakhir, bahwasannya poin-poin tidak maulid urang sadayana dikumpulkan di tempat ieu nyata tujuanna pikeun nu kahiji cinta ka Allah. Cinta ka saha? Cinta ka Allah. Lamun geus cinta ka Allah, tenang hirup urang. Moal bisa tenang hirup urang sampai cinta urang ka Allah tanpa orang cinta karena baginda Nabi besar Muhammad. Moal bisa sampai cinta orang karena Nabi Muhammad tanpa orang cinta karena zuriatna Nabi Muhammad. Moal bisa sampai cinta karena zuriat Nabi Muhammad tanpa pelaksanaan cinta orang karena para sahabat. Moal bisa cinta karena sahabat terkecuali cinta karena warasatul anbiya, warisan-warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Moal bisa orang cinta karena warisan Rasulullah terkecuali orang cinta naon dibawa ku Gusti Allah nyaeta berupa ayat-ayat Al-Qur'an. Ramekeun imah urang ku bacaan Al-Qur'an. Zayyinu buyutakum biqiraatil Qur'an. Ramekeun ayat urang ku bacaan Al-Qur'an. Yeuh anak-anak sagede kieu Bu, santri-santri sadayana anu masih muda-muda belia, pasehkeun maca Al-Qur'an, pasehkeun makhorijul hurufna, pasehkeun bacaan-bacaana sebab kunaon nu paling dipake di masyarakat. Lain ngeun haja gagah ngaji alfiyah, lain ngeun haja gagah ngaji nyaeta kitab-kitab kuning, lain ngeun haja gagah ngaji kitab-kitab anu teu aksaraan, teu lapadan, teu kalimatan, teu jabaran, akan tetapi yang paling dipake di masyarakat untuk menjadi imam adalah imam anu pasehat lisana nalika maca surat Al-Fatihah. Kira-kira jelas tidak? Baca ayat Al-Qur'an, ulangan saramadan doang dibaca. Aya nu hatam 3 kali, aya nu hatam 4 kali, aya nu hatam 5 kali. Barang beres bulan Ramadan sampai ke malam takbir, tidinya belas di bulan Syawal sampai ka kuari. Mungkin can aya nu maca nu nyentuh kana Al-Qur'an. Ulah surungan serengin ngaku dia. Benar teh? Benar tidak? Baca lagi Al-Qur'annya, sentuh lagi Al-Qur'annya, tadaburi bacaannya. Man tadabbara bi qiraatil Qur'an falahul jannah. Maka siapa orang yang mentadaburi bacaan ayat Al-Qur'an, diajikeun eta tadaburna lain maca kitab terjemah, ajikeun Qur'anna kana para kiai ieu menurut tafsir ieu naon, kumaha maknana, kumaha bilangohna, kumaha mantekna, kumaha bayana, kumaha ma'anina, ditanyakeun ka kiai urang. Maka saya jelaskan ku kiai dengan ngeunah-ngeunah, oh ieu ceng majad mursal, oh ieu ceng majad isti'arah, oh ieu ceng ieu itu jeung sajabana, dijelaskan begitu enak, begitu lembutnya. Maka orang kudu wajib mempelajari ayat-ayat Al-Qur'an. Siap menghidupkan rumah dengan bacaan Al-Qur'an, siap menghidupkan rumah dengan bacaan Al-Qur'an, siap ngaramekeun imah dengan bacaan Al-Qur'an.
mumpung anak-anak segede kieu ajarkeun anak-anak urang Al-Qur'an, titipkeun ka pesantren ataupun ajikeun ka kiai-kiai urang setempat. Masya Allah, ieu urang hirup di akhir zaman di mana penuh dengan fitnah, penuh dengan kekurangan, penuh dengan musibah fitnah akhir zaman. Anak-anak di zaman sekarang lebih gemar menggunakan gadgetnya, lebih hebat memainkan TikToknya. Urang bangga lamun anak main TikTok, urang bangga. Eta pang polongona jelang jangan aku lah maka haji alhamdulillah jangan geus bisa juga TikTok tangkorak di nu kitu gagah teu gagah teh naon nu kitu mah musibah lain gagah. Mau ibu-ibu geus kolot geus 40 tahun dia 40 tahun masih main TikTok joget Masya Allah. Mending gelis mah pukul doang cara bulan banget putih beheung hideung. Innalillahi wa inna ilaihi. Ulah geus orang dia mau ulah main teh kotok, main anu bener bae geus. Main urang mah lebih baik ngajarkeun ka anak untuk senantiasa anak dipelajari ka ustad-ustad dititipkeun ka kiai-kiai urang supaya urang di magrib teh dihirupan nyaeta hirup deui siar agama Islam ku kalimat Allah, ku sifatullah. Wujud kinam maqam lil hawa qiyamu wahadaniyat iradat ilmu basar kalam muridan aliman sami'an. Itu luar biasa kelar bu. Di kampung kula masih kene masih hirup kene sebab kunaon kurang galak. Lamun aya eta budak leutik main di pos ronda budak sagede kieu nya anu kolot main bisa dilawan sagede kieu gitu. Budak leutik disarampang ku aing. Dan lalagan. Bener, sebab kenapa? Tarbiyatul ula adalah tarbiyahnya anak untuk di rumahnya, untuk pengajiannya adalah ibunya. Ibuna kudu ngajareujeun. Ulah ieu mah dijareujeun sakola bae sakola eueureunana. Namun anak ke sekolah bela juga dijejak jadi naon dia galak giran tengah ngaji mas santai biasa santai sekali ngaji macamnya udah penting Asep sekolah Asep jadi sarnaja ternyata sarnaja lebih sarjana etan teh elah gagah posisi sarnaja jangan ditanyakan di alam barjah sarjana atanapi menrobuka sarjana taman robuka jawab benar. Nanyakan naon Allah, nanyakan ijazah, nanyakan man robuka, ijazah taman robuka. Tercatat Gusti Allah. Wal ayatan dicanakan malaikat mungkar wan nakir tentang waman ijazah tu kapisanawiyah au di SMP iyah mual. Allah mual. Ditanyakan Gusti Allah tentang siapa Tuhan Anda, apa kiblat Anda, siapa Nabi Anda, bagaimana sholat Anda. Jelema moal bisa ngajawaban karena sholat, moal bisa ngajawaban karena pertanyaan malaikat mungkar nakir. Terkecuali eta anak-anakna, terkecuali ibu jeung bapana sok daek ngalaksanakeun sholat 5 waktu. Moal bisa ngajawaban karena pertanyaan malaikat mungkar nakir tanpa dia yaitu menjadi orang yang melaksanakan ibadah sholat 5 waktu. Najan mana budak Arab, najan mana budak Mesir, ngerti karena bahasa Arab, tapi nak kafir, tapi jelek sholat. Allah mual ngizinan karena eta jelema untuk bisa menjawab pertanyaan dari malaikat mungkar nakir. Kin jaga urang bakal ditanya ku malaikat mungkar nakir, maka gemuruhkan anak-anak urang supaya ngaji di para asatid, supaya ngaji di para kiai. Geus rada galede, rada dewasa, geus hayang hijrah di kampungna daripada di pasantrenkeun kacin. Jadi lama pasantren kacina tak ka kiai. Kacina tak ka kiai. Innalillahi wa inna ilaihi. Santrenkeun ka kiai minimal punya basic 1 tahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun. Saya sangat dirinya gawe. Dia supaya punya pegangan, dia supaya punya patokan. Tilah ngaji ka kiai. Ka mana baik kiai nama? Dek ka Kadumerna hade, dek ka Cuping hade, dek ka Onteng hade, dek ka pasantren-pasantren sekeliling urang hade. Kunaon? Tujuanna ngabina akhlakna, ngabina adabna, ngabina pondasi hirupna supaya teninggalkeun salat. Ieu mah karak gawe di Indomaret bae geus teu salat. Karak jadi pedagang baik geus salat, karak jadi supir angkot baik geus salat. Bagaimana urang bakal diberi keberkahan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Betul. Betul. Sebab keberkahan urang ayeuna dina salat. Ayeuna dina ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Rumah tangga lamun teu salat
maka saat eta rumah tangga lain rumah tangga sakinah mawaddah warahmah, tapi rumah tangga anu bakal ngadatangkeun musibah ti Gusti Allah Subhanahu. Balik ti dia urang laksanakeun eta ramekeun ku urang masjid. Cuan po ramekeun masjid, cuan po ramekeun majlis ta'lim, cuan po nyaeta hargaan kiai-kiai urang, cuan po urang cinta ka Allah, cinta ka Nabi, baca deui ayat-ayat Al-Qur'ana bari jeung ditadaburan. Insyaallah urang bakal diselamatkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kula boga carita beunang carita teu? Beunang dongeng teu? Ieu orang mana namina? Orang Tunjung. Eja, teunya lima lain nyinggung lain sara. Ini cerita boleh ya? Boleh, cerita boleh. Jadi aya hiji waktu Jawara, apal kana Jawara? Oh, Jawara main kelip bae. Zaman baheula mah Jawarana bener tapi nya. Jawarana cinta kana para kiai. Kuari ge sami, aya bae Jawara nu cinta kana para kiai, deukeut kana para kiai. Jawara nu model kitu mudah-mudahan dipanjangkeun umurna ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Barang kitu eta si Jawara singkat cerita maot. Sebab karena eta Jawara teu aya deui anu ngahadiran dirinya dina kamaotana terkecuali Jawara deui. Jadi anu ngahadiran maut nasi Jawara eta adalah Jawara deui. Begitu manehna arek di pandian ngaran Jawara ieu mandian teu bisa mandian mayit. Pan orang dia mah belajar mandian mayit. Kumaha cara ngocorkeun cai kana mayit teh, ulah gede-gede liangna, ulah jauh-jauh tina awak mayit supaya karasana alus, supaya karasana teu nyerieun. Sebab mayit lamun diragakeun cai kana awakna, lamun jauh teuing sakumaha eta ya ta'adzal mayyitu kama ya ta'adzal bihil hayyu. Mayit eta lebih sakit merasakan yang sangat luar biasa ketika urang obrot nyeborkeun cai pada saat urang mandian mah. Ibu pernah mau motor bu? Pernah hujanan? Pernah hujanan ke naik motor? Eta serba salah urang lamun naik motor komo teu make helm, komo teu make sarung tangan. Saat eta cai hujan cai padahal mah dina leungeun urang babeletakannya. Karasa nyerina nya. Komo kana banget mah peletak. Masya Allah, alhamdulillahirabbil. Nah itu mayit sama juga demikian. Karena ieu mandian Jawara, si Jawara mandian Jawara deui. Makanya orang segala macam di kudu aya ilmuan. Ilmu ngaji aya babna, sanu ngaji bab ngaji teh kiai. Sanu ngaji bab gulup Jawara. Maka sateta karena Jawara dipandian ku Jawara, diseborna sakare kuat disowor segala. Mandian mayit disebor. Sakumaha kamari jelema nu paeh ka karopit dipitnah ku Covid. Dipitnah ku disebor eta. Masya Allah. Maka saat hadirin dimuliakan Gusti Allah, karena mungkin mayitna eta ngarasakeun nyeri di pandian ku Jawara deui, saat eta si Jawara disebor awakna, begitu disebor eta digosrokna bari jeung pake disikat ku sabun colek. Geus mah disebor pake sawer, digosrokna pake sabun colek. Geus kitu eta mayit meureun ku nyeri-nyeri nyikut. Puh, bae kana Jawara, Lifebuoy dong. Inna lillahi wa inna ilaihi. Nah geus hadirat dimuliakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Pesan kula terakhir, sakedap deui urang bade menghadapi pesta demokrasi, sing rukun, sing akur, sing silih, sing asa, sing asih. Najan beda pilihan kin jaga. Bade aya calon presiden, bade ada calon wakil presiden, aya calon dewan, aya calon-calon sejen bakal datang ke tempat urang. Boleh berbeda pilihan, boleh berbeda warna. Ulah sampai kampung Tunjung Teja bisa dipecah belah. Siap bersatu atau tidak? Siap bersatu atau tidak? Ibu siap bersatu? Bapak siap bersatu? Para kiai siap bersatu? Shallu ala Nabi Muhammad. Nah geus makana ulah sampai istilah dua kali kamari urang geus jadi jelema polongo 5 tahun. Jadi jelema polongo 5 tahun. Kunaon jadi jelema polongo 5 tahun? Ti mulai pertama kali kemenangan rezim tidinya urang pasea terus sampai ka kuari teh pasea di menu anyar. Innalillahi wa inna ilaihi. Kuat di lembur ulama eta nu berjamaah sampai anu 2 kali bu. Berjamaah aya nu 2. Nu kahiji imamna milih nomor 1 tahiyatna kieu at-tahiyatul mubarakatus salat. Eta makmumna kabeh nepilihna nomor 1. Geus kitu bubar nu kahiji datang nu kadia. Kadua tahiyat teh bae at-tahiyatul mubarak. Innalillahi wa inna ilaihi. Guys, pokoknya mau orang dia mah ngaraji, rayakan maulid, rayakan perayaan hari besar Islam, rayakan Isra Mi'raj, undang dai-dai urang, undang penceramah-penceramah urang. Insyaallah anu ngarahkeun ka urang ka jalan Allah Subhanahu wa taala, lain ngarahkeun urang ka partai politik, lain ngarahkeun urang ka calon presiden, lain ngarahkeun urang kana calon wakil presiden. Tetap urang boga pilihan. Saha anu dicekel ku urang? Kiai-kiai anu aya di tempat urang, anu manehna pasti ngagaduhan guru ka guruna, sanadun muttasil, sanadna anu bersambung sampai
baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat kula arek pantun, boleh pantun? Boleh pantun? Ntar jawab ya. Siap ngajawab? Kumaha ngajawabna? Asik. Siap jawab asik? Siap jawab asik? Ayo, buah jeruk, buah delima. Kurang kompak, buah jeruk, buah delima. Buah melon, buah mangga. Buah kelapa, buah manggu. Itulah nama buah-buahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiai mah asik asik.